Kang Juha tah. Heeh. Anu beh dieu motorna. Sok ka dieu kan ieu. Nya ja, ieu ge, ge, cicing cicing cicing. Cicing. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tuh. Sulap. Keluar. Ah, udah, udah. Anu di leuweung yuk. Nah, nah, anu di leuweung. Yo. Keluar. Yo. Keluar. Yo. Keluar. Tah ieu keur mener kamera heula kameramen tah. Tuh itu tah ieu artisna cenah tah. Artis Wajana nangtung. Wajana, motor iya. Kaciri tuh wajah. Wajana artisna. Nangtung kaciri tuh wajah wajana. Urang posisinya posisi Itu Pak, bodas di luhur. Eta mang kan itu matahari. Tangan berarti. Nya nya backlight. Backlight. Ngaranna teh gitu. Wajana nangtungna. Dul keur di eta di ieu ieu heula kameramen cenah. Lagi di ini dulu. Nah, gitu motorna kitu kuntil. Nah. Ah. Nyahareup ka dieu wajah, nyahareup. Ayo kameramen Metro TV ungkul ya. Jeung TV One. Ka dieu wajana ieu. Geus ka dieu hareupna ka dieu. Posisina kan nu arek Maling. kan di dieu. Heeh, ti dinya di tukang. Kayak ti dinya teh papa. Jeung jelema urang teh teu tulus kan rek nyokot HP teh. Era gitu. Kaciri aya jelema gitu. Heeh, tah urang posisi. Maling wajana mah geus geus eta mah maling posisina maling ka dieu. Maling ka dieu ka urang, maling ka dieu. Nah, artis lagi diarahkan sama ini Jelema teh anu sutradara. Dia Heeh, leumpang ka di papapan nu gitu. lempang ka dieu seng kitu tah. Wajuhan ti ditu teh kan teu tulus. Heeh. Posisinya kan urang geus ngarogoh gitu. Ngarokong. Jebul jelema. Heeh. Tah. Teu tulus kan. Balik deui, heuh jebul jelema teh geseng. Tah urang teh teu kos liwat jelema ka dieu urang kieu Maling, nya. geus maling. Malikna posisi ka dieu. Heeh, gitu tah. Gitu. Selanjut syuting.